Wow. Lekek gitu naon sia. Cungur. Moal karasa-rasa acan. Aduh sia moal karasa ya ajaran ku sia. Kapan heueuh? Yo. Yo cungur ajaran ku sia. Karasa nih. Bener Karasa kehed yo. Benar teu karasa. Rasakan aku sia yo. Aduh. Aduh, anjing. Aduh ding. Cungur. Ding ding ding. Hurry aing mah ding. Aduh. Hurry ding. Aduh. Ya cungur. Aya naon sia atungan hareureuy we kos barudak mah balah. Lain kos budak kos budak. Tah si Isal mimitian ayo. Huyuk. Nah ka aing atuh sia kebo. Itu aja. Aduh. Aduh. Nah kumaha atuh Faisal? Sing maker itu tuh si Oding pang rese. Sia cungur. Ning ning ning. Ngajedog sia kunyuk ka aing Oding. Nah, sia Oding ku aing sia kunyuk. Tah, sia bebal. Aduh. Ka aing Faisal sing bener sia teh. Yang solo wae, Pak. Indit moal Oding sia. Ku aing ge kunyuk ya. Cicing cicing lah. Sia tah. Ka aing kunyuk ai sia. Lebok, kehed sia. Sia tahakan. Kehed sia. Sia kunyuk indit. Bebal. Direngkepkeun ku aing tah anjing. Anak jeung bapak tah cungur. Sia kunyuknya bebal teh. Kehed sia kitu lah lain gawe mah tuan aing kalah kage ieu. Naon, Pak? Naon-naon sia teh. Tarik sia. Sia ku aing ya sia ya ku aing. Naon atuh? Sok. Ih, Ah, ulah ulah ulah. Ulah. Tah, Aduh. sia teh. Naonan atuh? Gawe nah naonan naonan sia teh. Kumaha? Kolot keur digawe kalah ka dibawa heureuy sia teh bebal teh. Lain bantuan. Ngajedog ngajedog. Bebal sia. Aduh, sia kunyuk. Kehed teh sia bebal. Kehed sia teh nya bebal.